bibit rambutan deui, rambutan deui. Ka mana aya salaki atuh. Ya kieu. Can datang keneh wae ongkosna rek nyanta duit ka haji. Ngeunah jigana. Orang dahar ngambil teh lah naon teh. Oh juga anu pusing gitu. Ya pusing. Tenang atuh. Empok Kang. Dahareuna nu kieu deui. Tenang, hasil. Aduh. Bere duit teh ku haji. Tuh, alhamdulillah. Nah, bisa balanja. Tapi kieu nyi, akang tadi keur liwat. Tuh. Ini tuh rame. Rame naon? Anu balanja. Heeh. Siga nama aya tukang naon kue naon tadi teh. Kue base akang hayang ngasaan tuh kue base. Sigana ngeunah. Soalna ngantai anu ieu. Oh, jigana ngeunah ieu sore-sore kieu. Mah mau duitna coba beli beas. Mahi gampang. Ayo beli kue basenya. Hayang bieu. Lah mana? Belah ditueun Pak Haji aya Pak Haji gang anu kadua. Oh nama rame keneh tadi akang liwat kadinya teh. Dan beli atuh tadi sorangan ngaliwat mah. Erakeun atuh nyi lalaki balanja kawas naon wae. Coba meuli sakieun. Nya. Yan tadi kabeh we. Yang beli beas deungeuna. Ari itu meuli kue baseuh kade. Heeh. Jika nu ngeunah pokokna mah kue baseuh. Cipta kue baseuh sore-sore dulu. Bari ngopi kue baseuh. Ngeunah denge cek batur ngeunah kue baseuh. Wah. Aduh. Kemana nu meuli kue meuli asalila aing mah ieu teh. Menang saliliran mah. Kang. Tah geuning. Alah. Kabagian keneh nyi. Bagian ngantri ah. Ieu naon maneh? Kan kue baseuh. Kue baseuh mah lain nu kieu atuh nyi. Dina aranna ge di dinya kue baseuh. Ieu mah garing atuh, mana kue baseuhna mana baseuhna mana cairna. Ulah nu kieu Akang anu diantrikeun rara di ku jelema loba teh nu kieu ieu. Wong dagangna. Apan akang nitah kue baseuh lain kue kieu. Teu nyaho naon akang mah balikeun deui. Lamun teu kue baseuh tong ditarima atuh. Ayo buru kue baseuh. Nungguan salila-lila. Teu udah ngantri di dituna. Ya kan bae nu penting mah menang kue baseuh. Gawe keun wae can nyaho can naon ah. Wah, kue baseuh kue gitu. Sama garing baseuh mah aya caian. Edo sore-sore kieu kopi. Ele kalah kukurilingan jalan dinya geus ka dieu nu deukeut. Ampun pisan aing mah. Nah gawe barecek Gusti ah. Kang, Menang, ayeuna mah. heuh meunang ieu. Geuning angger wae kumaha pikiran mana sih nyi kue baseuh. Nu boga pikiran saha Kang? Yeuh, urang teh ngantri. Da diberena ieu Kang. Ieu kue baseuh teh ieu. Yeuh, maneh nyaho teu? Nyaho teu? Mie rebus. Geuning dibumbuan. Caina ge ngeunah disuruput. Ngeunah tanu kitu kue baseuh teh lain kawas ieu ieu mah kue garing atuh nyi, garing mana caina? Mana? Kue baseuh. Pokokna mah aing teu baseuh mah, eueuh kue baseuh, pulangkeun deui, cokot teh duitna. Aing hayang lagi kue baseuh. Geus tau beli dah tuh ah. Gawe keun wae. Ah, deui mah kue baseuh hayang lagi. Parupa.
geuleuh salaki kumaha pipikiranna. Nemu kan ieu teh kue basa. Tinggal ngantri-ngantri. Ya, Kang, kue basa teh. Tuh. Menang ya mah. Menang. Coba ningali. Tah gitu. Iya karak bener kue baso tuh meni kuat nyurulung kieu. Coba lamun tadi merengan balik karekan. Pinter lah. Tah ieu ngaranna kue baso tuh tinggal aduh caina lah aing moal teu ngeunah ieu mah ieu. Makan ya, Kang? Ngeunah? Ngeunah? Ngeunah. Coba tong beli deui nya. Kunaon? Iis. Iis, ngeunah, Kang, ngeunah, pisan ngeunah. Saya, Kang, saya. Ngeunah, Kang. Deui? Kurang? Tiis? Coba beli deui. Mau beli di. Kan tak kadinya kabeh. Ngeunah kok Kang kue basah. Kue basah bisi kurang caina kok aing tambahan deui. Tah. Kang. Katelena. No. Nu ngaranna kue basah teh kieu.